warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di sareng simkuring koyaya. Dina danget ieu alhamdulillah borangan parantos sababaraha episode kalayan beki dieu beki seueur anu mikalandep khususnya di Kota Bandung oge umum-umumna anu kajangkau ku MTV. Alhamdulillah mudah-mudahan borangan teras dipikalandep ku masyarakat Jawa Barat khususnya umumna kanu tiasa ningali. Alhamdulillah dina danget kieu simkuring baris ngabahas dina kayaan negara anu ayeuna teh nuju mahabu dina soal korupsi. KPK ayeuna mulai naliti kauangan negara, malah negara geus loba kaleungitan duit. Tapi biasana dina hiji perkara nu ditaliti ku KPK teh kadang-kadang teu ngararaku. Jadi aya negara kaleungitan duit, aya nu ngarasa ngorupsi atau nu ngarasa maok tara ngararaku, silih tuduh, silih tuding. Eta geus mangrupa-rupa panalungtikan jarang kapanggih, biasana sok lila kitu tak kaparisana teh. Tapi lamun teh mah kabiasaan kolot baheula dipake keneh dina pajamanan ayeuna jigana bisa nerap eta aturan teh. Da baheula sok aya geuningan aya anu ngaluarkeun, aya nu anu karasa tapi teu ngaku. Contohna lamun urang hitut eta teh aya nu hitutna teh tapi sok tara ngaku. Jeung kaamba ku sarareo ge nu hitu teh aya. Kumaha lamun naliti anu korupsi teh lamun teu ngaralaku wae mah jiga itungan baheula tatitut daun sampe sanu hitut eta nu ngame. Tah lamun kitu kacipta di pengadilan meureun nya eta hayu ka dieu cing periksa hiji tatitut da kari diganti rumpakana meureunan sugan we. Tapi lamun dijalankan da alhamdulillah nu korupsi beuki loba meureunan. Tapi korupsi biasana dumasarna ngingetkeun kana kebutuhan sorangan, tara ngingetkeun kana dosa. Da dosa tuh ngaran-ngaran ngarampok uang negara sarua jeung ngagasap duit rakyat. Teh pidorakaeun. Eta teh akibat jelema teu percaya dina poe engke. Padahal engke teh aya perhitungan, tapi simkuring mereka ngadongeng aya hiji jelema teu percaya kana alam sejen. Jadi pikiran teh geus alam dunya teh geus alam dunya, padahal aya alam kubur. Tepikeun ka manehna penasaran, bener teh cenah ayana alam kubur teh? Cenah mah nurutkeun katerangan, lamun aya nu maot dijajab ku nu nganteur ke 7 lengkah baralik teh teh sok dihirupkeun deui nu maot teh. Tah manehna mah hayang ngayakinkeun eta, tungtungna manehna naon teh arek-arek naon kitu hayak ngabuktikeun paniatanana. Tah hiji mangsa aya tatangga, tetangga nate maut. Iya jelas. Waktuna kuring ngabuktikeun nu mauten ha bener-bener hirup deui atawa henteu. Eta mah manehna mah paralon. Paralon teh pas seukeur kanu tepi ka handap anu dikubur. Begitu layon dikubur make paralon set kitu. Kubur. Padahal keh manehna ge milu balik. Ngan geus 7 lengkah manehna mah balik deui ka kuburan. Tuli ditong ka manehna teh. Bener cenah. Di jero kubur teh. Jadi begitu si layon ngagoler kitu teh hudang, set hudang. Tuli muka antali cenah tuluy. Muka antalina kabeh kapana dibuka, madayu kapas nu beungeut dina kanan kita teh. Ret ka kiri, ret ka kanan, aya bareng ningali ka luhur aya nu naon. Naon sia neuleu ka urang? Deuleut teh lumpat. Manehna kapangi ditoong eta ku panasaran-panasaran aja lemak. Tapi mungkin ge episode salajeuna panginten aya di dongeng. Ayeuna mah cakapkeun di sakilanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, atuh nuhun pisan kana parantos keprok margi anu ngeprokan simkuring insyaallah palawargi baris kengeng bonus nyaeta bonus secara cuma-cuma. Bonus nyaeta naik haji mohon cuma-cuma na kumaha cuma dugi bandara Wungkul pangintannya di simkuring mah. Penak deui sareng simkuring Barlin Pikri.
Apalah artinya sebuah nama pikri di dia jantan kakiatan kanggo namihan nami Simkuring. Margi Simkuring mah masih kene tentatif nami teh Barlin we wungkulnya daya panjang nanya Simkuring teh insyaallah tos sapagodos sareng para RT sareng RW parantos meeting ka wengi tadi teh dino pas acara ngaronda. Tos saya nama Barlin Pikri we sona teh mohon nuju ayeuna teh nuju ngetren. Pikri teh aya hartosna pikri teh. Pik natanya tapi karesepen semohon dalam tanda petik mohon. Airi natanya tapi karesepen istri muda sarang calon istri semohon. Seueur tos aya sabaranya nu resepen ka Simkuring tadi oge tos apa kenalan. Kenalan oge mohon. Apa dikasih apa sih? Tadi disaurkeun ku Pak Haji sareng Pak Yaya oge cipopon ngeunaan tanggal 12 bulan 12 tahun 2012 eta teh ngajantenkeun ngagebeg oge kanggo Simkuring. Margi naon? Tanggal 12 bulan 12 kaping 2012 teh sono teh bade kajantenan kiamat sumuhun. Bade teu ngagebeg kumaha tuh? Mangkani kiamat eta teh nah teu tiasa diundur kitu mangkani abdi tos. Pilih bantrok sareng MC pangpangna mah. Tos nampi pisan gitu. Tos nampi DP gitu. Mohon. Pamitnya sama diundurkan we. Kukituna Simkuring aya salah sawios anu disebatkan kasus anu sami pisan. Biasa disebatkan mah analogi pisan sareng kasusna Aceng Pikri. Tadi Simkuring satu acan ka dia ngabantun mobil di rorompok teh. Mobil nusanes gitu. Kayak supir kuambil supiran ke waktu di tempat parkir, ayo tukang parkir teh, jang bener jang, ya abdi acan tiasa ngepas gitu, ngepas jalan ngepas mobil ngepas naon ngepas banget, balas balas sana balas teras teras kanan kanan kiri kiri balas balas balas, cinte, yang tong harapkan balas Simkuring, kau balas sana tigus ya Allah cinte, main nolol teh, lo gue aduh. Karunya bisa sami bisa eta kalina sangat pikir. Simon, aing Simkuring aing naon teh ngabebende pun bojo dan nuju galau anjeun teh pun bojo teh bari teh galau kumaha meureun ti tahun ke tahun pada melan ngan syuting sareng off air meureun. Tapi teh acan ieu meureun teh acan istiasa dicurhatkeun teh acan gaduh juntrungna teh sigasa nu sanes panginten terus gaduh istri hiji teh atuh nami handeui meureun pun bojo teh rada kesal teh di dinya panginten. Sek teh kesal kumaha sigana teh? Teh seueur curhatna teh. Hayang cenah hayang siga batur hayang meuli sapeda keur olahraga. Ulin ka Car Free Day cenah unggal poe Minggu atuh hayang sapeda. Ah cenah panggaleuhkeun sapeda, pangmeulikeun sapeda. Atos dipangmeulikeun sapeda kumaha dijual. Tak adat pamajikan teh kitu, adat ka kurung ku oli teh nu kitu. Ningali batur boga motor aranyar. Hayang motor atuh Kang, pangmeulikeun motor. Geus dipangmeulikeun dijual. Tah hiji waktu kamari encan geus saminggu. Kang, hayang siga batur atuh rencem emas, hayang emas pangmeulikeun emas. Can ge dipangmeulikeun geus dijual eta mah. Jeung Ari abdi mah sok salah mun pun bojo gitu keur ngahuleng, keur ngaharuk bareng mikiran nasib. Sebuah perkembangan menunjuk si Aya. Hirup tak sebuah perkembangan pisan meren. Beperihan cuman meren banget hasil ditulungan atau materi-materi Aya. Salah di nganyanyikan, ngalagukan. Yang ngupahan tadi dengan salah teh. Aku ini sok bilang salah. Di pang, ya panggalindangkan lagu, lagu enggal. Iya nggak enak ucang acung tapi karena power jantan tapi dia lagu nanti Eis, eis, doakan akang geraboga mobil metik mun geus boga akang janji bulan hareup kawin deui. Atuh anu dicakar eta ku pamajikan. Salah, salah ngubahan. Mun palawi sanes Simkuring kirang utami margi urang teh kauger ku waktos panginten. Tapi ulah ka mana mingon payun tetap sakseni. Borangan di mana cenah di IMTV Bandung Simkuring Barlin Pikri wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.